Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mitra dangu, tepang dangu deui sareng acara ngadongeng. Mangga urang teraskeun deui hanca nu katuna, carios kalayan judul Balitungan di Gunung Guntur karangan Bapak E. Sukandar. Nyangageun kaparayun sadayana. Mitra kaum dangu, kulantaran jali teh boga anggehan nu jadi bapak, di lemur dukuh mah benang disebutkeun pang akang na atuh, boga pangabisa leuwih ti batur, bubuhan baheula na mangsa keur ngora, resep ancolong-ancolongan ngacacang di lemur batur, tegesna mah Pakarta Wijaya teh di lemurna kasebut ngajago we lah. Najan ari pangabogana mah memang teu sabaraha. Teu kandel saperti Paba Daud anu kaasup patani nu mucekil rea hasilna. Tapi tetep we tumerapna ka jali mah nu jadi anakna jadi asa aing leuwih ti batur. Rasa panas barana leuwih ti batur. Ye sababna numatak manehna mikahayang ka Nyi Latifah oge moal sieun ieu ditampik sapajodogan lantaran geus tangtu Paba Daud ngarasa seber sieun ku bapana nya eta nu katelah Pakarta Wijaya numatak bruk-brak we ku jali dicaritakeun ka Pawarta Wijaya bapana teh ya cenah manehna mikahayang ka Nyi Latifah. Bari sakalian terus meredih supaya Nyi Latifah ditanyaan langsung. Lantarannya ah tea kanu jadi anak anungan hiji-hiji na. Tenang kekeun deui. Dina peutingna oge kenciling bae Pakarta Wijaya. Ngadatangan imahna Paba Daud. Nanyaan Nyi Latifah keur anak na. Ngadenge pamaksudanana Pakarta Wijaya kitu. Najan bener pikeun Paba Daud mah. Tara gugon tuhon kana harkat jeung martabat katut kakayaan tapi maksud Pakarta Wijaya kitu teh teu ujug-ujug ditarima oge najan bener manehna geus nyaho kumaha talajak jeung budi parangina jali sapopoena Paba Daud teh teu ujug-ujug nolak sapajodogan tapi cenah kumaha jenisna bae rek ditanya heula. Lantaran Paba Daud mah dina pokpokanana moal rek ngareremokeun nu jadi anak. Nyaeta bisi melengkung bekas nyalahan tungtungna. Sok padahal ari dina jejeroanana mah sapira ku deui upama kudu boga minantu ka pantar jali nu memang nagis kanyahoan loba codekana sarta teu dipikaresep ku batur salemurna. Atuh waktu Nyi Latifah disogrogeun terus diterangkeun yen Pakarta Wijaya teh nanyaan diri na pikeun pibojoeun jali dina hatena ujug-ujug nyangkaruk teu sudi bari jebi pajarkeun teh teu sudi abrig-abrigan kudu jadi pamajikan jali nu kasebut jajaka anu teu dipikaresep ku salemur sabab luhur pamakanan. Tur aya kabejakeun sok daek kecaremed karena barang batur. Kitu oge henteu diceplak pahangkeun ukur dina jawa hate Nyi Latifah we. Teu sudi teuing cenah.
Terus dina ge abrig-abrigan. Tibatan kudu kajali mah meningkan ngadongeng. Hehehe. Nah, ditu. Waktu ditanya ku Papa Daud, daek henteu na rek dipileuleuhungkeun ku Kijali, sakecap ge Nyi Latifah teu daek keneh mal. Manehna kalah kabeuki ngaheuleuk. Geus kitu pok bae Pakarta Wijaya pipiluin nanya. Bari di samaraan, cenah najan Kijali lain anak jelema juga lah. Tapi kapa majikan mah moal nepi ka teu matak nyenangkeun. Kitu pok-pokan anak Pakarta Wijaya. Bari terus ngecewis ngolo-ngolo sangkan Nyi Latifah daek ka Kijali nu jadi anakna. Tumerapna ka Nyi Latifah, sakecap ge teu daek nemalan. Teu ngareret-reret acan. Ganti deui Papa Daud anu ngalelekan, bari diimplik-implikan. Yen dina perkara pijodoin mah, saeutik oge moal maksa mirusa ngareremokeun atawa ngahalang-halang. Nu penting asa jelema cager, bener, turta jujur hirupna. Tak eta nu penting nama kitu keun kakara nepi ka lebah dinya pok-pokanana Papa Daud teh Pak Kartawijaya gancang nepas pajarkeun teh cenah kurang kumaha kaayaan Jali cenah sakitu taya cawadeunana cageur bener turta jujur asapiraku Nyi Latifah nepi ka teu panuju ngadenge pok-pokanana Pak Kartawijaya kitu kasebut manita kirim-kirim ngebrekeun pamuji nakana jadi anak. Papa Daud meh-mehan ngajak kayak sayang seuri atuh. Heh, pugudi henteu-henteu oge omongan Pak Kartawijaya teh pasaliana keur jeung kanyataanana. Kituna teh sarua deui jeung Nyi Latifah. Upama biwirna teu kaburu ditungkup, matak bedahnya nya. Kiraku tengah para kata kawas cangeh gara kagaruwakeun atuh. Cing. Kumaha Nyi Ipah? Ditampi atawa henteu Kang Jali anak bapak teh? Pak Kartawijaya teu beda tinu nyesedek. Tapi Nyi Latifah terus we ngabedeb. Ulah boro-boro daek narima cengkat sirah oge henteu. Nepikeun Papa Daud mah geus surti deui. Yen nu jadi anakna teh teu puruneun. Ngan bae kawasna ngarasa beurat lamun waca balaka mah. Tina kituna pok bae Papa Daud naneuskeun ka Pak Kartawijaya. Yen maksudna nanyaan teh moal waka ditarima. Lantaran jinisna teu daek mere putusan naon-naon. Nu tumerapna ka Pak Kartawijaya bet kalaka jiga anu teu surti atawa memang haja manehna ngabagong torek teu daek ngahartikeun kana pamolana Nyi Latifah harita da eta be kalah kapokna ka Papa Daud keun cenah bisi Nyi Latifah tacan puruneun boga salaki mah engke boh dina bulan hareup atawa iraha deui tangtu manehna baris datang deui pikeun nanya ka Nyi Latifah ngan omat cenah sasahatna ka Papa Daud supaya Nyi Latifah teh ulah dibikin ka batur. Nyaritana kitu teh bari terus bae Pak Kartawijaya pamitan. Anu pikeun Papa Daud mah teu wudu meni olohok bengong ngembang kadu barang ngadenge pok-pokanana Pak Kartawijaya nu saperti. Ari Pak Kartawijaya sabada datang deui ka imahna pok nyarita ka anakna Kijali yen waktu-waktu ieu mah Nyi Latifah tacan puruneun boga salaki tapi parandene kitu teu kudu hariwang teu beunang sabab Nyi Latifah moal dibikeun ka batur isuk pageto oge bakal dipaheutkeun deui jeung Papa Daud nu jadi kolotna ngadenge kataranganana nu jadi bapak gitu mah lain deui ngarasa bungah nah guliga hate lantaran yakin Nyi Latifah teh bakal bisa kapimilik ku dirina
Ye sababna nu matak basa manehna mireng pasahlan jeung Kideon nyemah ka imahna Paba Daud. Ki Jali teh boga timuru goreng. Bari komo barang dina poe isukna pasahlan jeung Kideon daratang deui sarta nu ngajejeranana lain saurang duaan. Geus beki angot panyangkana pasti maranehna rek maheutkeun babadamian kamari. Tina kituna geus beki medenghel we Ki Jali teh ngagenuk dina hulu angena. Amarahna ngalekep teu bisa mudal. Bari lain deui ngarasa keuheulna kana jadi bapakna. Dumeh teu emol-emol. Ari kalakuan Ki Jali sasat teu akur jeung batur teh. Jadi rek tunyu tanya tina perkara eta teh luput teu bisa prak. Ngarumasakeun jadi jalma di pikangewa ku tatangga. Ngan barang Pakarta Wijaya geus ngaronghep datang deui ka imah, nah teu talangke deui. Pok bae Jali teh ngadoni cenah Nyi Latifah teh ayeuna geus aya nu nanyaan. Teuing kurang mana, teuing iraha dikawinkeunana. Lantaran tadi Bapak Damianana mah geus paheut pisan. Atuh nu tumrapna ka Parta Wijaya, gue teu beda tinu direrab. Beungeutna reup geuneuk rai pias, teu beda ti beusi atah beuleum. Aduh, kurang ajar sia si Paba Daud teh. Tetela udar janji. Eta meureun dumeh boga anggeuhan jadi jelema jugala beunghar. Ku si Karta Wijaya mah deuleum moal diameuhan moal. Tong boro pangkat si Paba Daud. Dalah Raja Jimbul oge ku aing mah moal teu diteureuy buleud. Dih. Nah, balaga teh asa kabida-bida teuing. Kitu amarahna Pak Karta Wijaya togmol bedah ngabudael. Lir cai caah ngagulidan. Sarta harita keneh oge geus teu ngurus di kacape, dumeh kakara datang, didik bae manehna init, maksudna rek ngadalak ka Paba Daud. Teu serab ku kabeungharanana, bongan salahna sorangan, make lancalinci luncat mulang. Kitu anggapanana Pakarta Wijaya harita. Ari srog hareupeun imahna Paba Daud. Kabeneranana nu didatanganana keur nyampak di buruan. Peguci keneh mentas kurad goret di kebon gigireun imahna meresihan jukut nu ngaganggu kana papalakanana. Teu ngaran-ngaran anu keur ngubung nafsu. Sakitu katemong Paba Daud mapag bari someah dareh deh bear marah mai. Tapi Pakarta Wijaya mah ongko-ongko begedud bangkenu. Budi haseum taya siruanun daun. Begi komo barang mirenge bubudena Paba Daud gitu. Ngajak siri. Dianggapna ngambil hate. Mere budi someah teh dianggapna kasieunan cenah. Nu antukna dianggapna Paba Daud deh. Geus ngarumasakeun boga salah kadirina. Numatak ari jewal geus teu antaparah deui. Ujug-ujug karawak wae Paba Daud teh dicarekan dicaceleh. Nu lain deui matak rungsebna kana hate. Omonganana lir wajit murag kana keusi kadu. Nyangresnya geuleuh. Paba Daud bebeakan dicarekan diesek-esekeun. Dijejelehna leuwih ti ukuran majarkeun teh si mata duiteun. Si tukang jalir janji, si tukang haripeut ku teu teureuyeun gawok ku lalebokeun. Da eta cenah raja kaya sieun teu katambahan, sieun kasoro ku batur, dasar si pelit si medit merege hese. Bakuna rea deui anu matak ting celekit kana ati nyarekanana teh lak-lak dasar teu diungang-ungang heula. Gue tumerapna ka Paba Daud. Najan mimiti nama ukur olohok bengong Paba Daud teh. Tegugur teu hangin Pakarta Wijaya kitu pamolahna. Nu akhirna teu wudu matak ngadatangkeun beureum beungeut ngembang wera atuh.
Aih, kunaon ari Pakarta Wijaya? Ujug-ujug ngumar nafsu, tepupuguh datang-datang ngadon nyarekan lak-lak dasar, make nyebut-nyebut si mata duiteun, si haripeut ku teu teureuyeun jeung nuduh jalir janji sagala, cing naon? Buktina sakur nu diomongkeun, sakur nu ditudingkeun ku anjeun ka kuring teh. Pa Badaud, nemalan najan sorana rada leuleuy, tapi dieusi ku basa anu oge sabalikna. Kukituna pantes Pa Badaud asa dihina antep-antepan, bari jeung gagantawangan malar katangar ku balarea urang lemur. Lain hayang diajenan, tapi ulah dianggap jadi budak rodek hulu. Kitu diantara na Pa Badaud malikeunana teh. Kumaha, mungkirnya. Nah teh rumasa, naon anu dijentrekeun teh Andika jadi janji. Nah pisan sia cacarita teh. Jalir janji na asa kabina-bina deing. Kitu cek Pakarta Wijaya. Nya, kuring dituding jalir janji teh tina perkara naun. Cik pek gera jentrekeun sing tetela ulah ieu mah ujug-ujug sentak polotot. Oporongos kawas jelema weureuh ku cubung atuh. Cek Pa Badaud. Beuki nafsu gitu na teh tapi dina kaayaan tetep leuleuy. Kumaha? Naon? Nah teu ngarasanya sia tina perkara nya ibah. Ya. Apan manehna teh? Geus ditanyaan ku di dieu bikeun si Jali. Naha ayeuna make dibikeun ka batur? Cing. Naha eta teh lain jalir janji? Naha eta lain haripeut ku teu teureuyeun? Heh. Mitra. Patapolahna Pakarta Wijaya. Bari nulak cangkeng pepedeng kereng aduh. Ngadenge pok-pokanana Pakarta Wijaya kitu. Sakedapan mah Pa Badaud deh maning ngajenghok sagala. Eta pajarkeun nyilatipah dibikin kawatur. Tapi parasaanana kitu teh ngan sakilatna kernyang karukna. Malah pok bae kumanehna ditembal. Paduli teuing deuleu. Masih ngerek dibikin kasaha oge. Nagis ditarima gitu pananyaan Andika teh. Montong ngimpi didinya ye. Montong ngimpi. Ulah boro-boro budak nak dele. Ka ulah oge tesudi abrig-abrigan. Kudu boga minantu ka anak Andika. Gitu jadi nak pok-pokan anak Pa Badaud teh. Katarima anakku Pakarta Wijaya mah. Alabatan ngadenge ngajelegerna gelap tengah poe. Ereng-erengan. Kurang ajar sia Badaud. Ngahina sia teh ya kaing. Ku batur sia diajenan Daud. Tapi ku aing ye si Karta Wijaya. Moal diameuan sia da sia teh bau sungut. Antukna Pakarta Wijaya geus teu bisa nahan amarah. Hah. Nah, balajis teuing diameuan ku Andika. Jelema buat rok itu. Karek padeukeut ge bau awakna. Geus teu katulungan. Komo diameuan teu kadeukeutan teu sudi. Mitra, kalah dibalikeun kitu ku Pa Badaud. Sakedapan mah Pakarta Wijaya jadi ngahuleng. Teu sangka bakal kitu malikeunana. Tapi ngan sakilat geus teu mikir kadua kalina. Ari biwirna balem ari sabrut wae. Peureupna digempurkeun. Tapi memangna Pa Badaud geus sadia. Najan bari ngaranyu ge puguh saumur hirupna. Tacan ngarasa galungan. Rikat manehna munur bari luncat ka gigir. Nyingkahan panarajang ngalawan. Ngan bae gerakan Pakarta Wijaya. Tetela matak ngaranyu deui bae. Manehna geus hasil bisa miheulaan luncat. Karena lolongkrang anu bakal ditincak ku Pa Badaud. Kukitu nerikat Pa Badaud ngagilek nyerong. Balik deui karena tempat tadi. Orok kaya. Pakarta Wijaya ngagentak ngacorelat deui nyusul tepus. Sedengken dampal suku na disamerkeun rek dipake ngarengkas bincurang. Pa Badaud oge cing-cing rancing asa tuh. Seret manehna mundur.
Heat. Leungeuna diheumatkeun dipake mancing maung ti jero guha. Atuh rikat ku Pak Kartawijaya teh disambut dipapageun ku leungeuna nu dibabukeun ngan bae ngeplos teukeuna. Guh Pak Badaun teh rikat narik deui leungeuna nu ngan sakilat. Tapi najan kitu Pak Kartawijaya nyusul tepus deui. Bari ngaheumatkeun peureupna lain deui Pak Badaun ngaranyugna atuh. Ngan nya kitu. Kur ngadengdekeun sirahna we saeutik. Eta peureup Pak Kartawijaya teh teu karasa ngahiuk nebak ceulina atuh. Ukur nebak kana ceulina. Sabot kitu gilek Pak Kartawijaya malik. Satangan karawak kana punukna nu saolah-olah rek dipake naon kitu talenan paneungeul. Mandong loba pamolah sia Badaun. Pegat deulis sia ayeuna ge beung sia teh. Cek Pak Kartawijaya bari teungeulanana ngaheat ka handap. Tapi akibatna lain deui Pak Kartawijaya ngaranyugna. Lantaran maningan saguriwal pisan atuh. Pigeulang manehna geus beunang dicerek ku Pak Badaun. Bari langsung dipencet urat nadina. Puguh we karasana ku Pak Kartawijaya lain deui nyerina. Karasa leungeuna ngadada komper ngan orok kaya deui wae palawargi. Pak Kartawijaya ngagentak nyentok leungeun satakerna. Hayang geurang ngalesotkeun ceklan lawan. Bari dibarengan ku gerakna dampal suku rek dipake nejeh sirah lawan. Ngan bae ngagentak Pak Badaun ngalesotkeun leungeun Pak Kartawijaya. Bari rada disurungkeun. Nah atuh ana durug-dug teh. Badan Pak Kartawijaya munur ka bawa ku tanagana sorangan. Kebro! Waduh! Wah! Badana ningang golodogi mah Pak Badaun. Mangkaning bobokong napisan diadu jeung tihang golodog. Pak Kartawijaya nepi ka humarurung aduh. Bari papalengkingan, tulang tonggongna asa potong, bari jeung sungar sengir, ngararasakeun ka nyeri anu pohar. Leungeuna napak kana taneuh, gigireun golodog. Nu kacida ngarasa amekna dumeh leungeuna anu sabeulah deui, dina napakna teh nyeblok kana ti kotok medok. Dumeh ku ngan korek jat bae manehna ngagurinyal hudang. Dampal leungeun katuhunan nu tadi nyeblok kana ti kotok medok teh dipake ngusap kesang dina beungeutna. Atuh puguh we ledak teh kana beungeutna. Ay, and how ni teh? Heh. Kitu nanti bari diameuan. Sayang sia. Ngahina sia kaing. Cik Pak Kartawijaya beuki ngabudaya lamarahna. Mangan saha atuh Kartawijaya? Hanas eta deuleuti kotok dirangeum. Lebok heula ameh jag-jag. Ulah karek kitu. Geus lalangkarakan dina golodog. Iai. Pak Badaun nyeung seurikeun. Atuh sakur nu araya di sisi buruan oge. Maniting serengeh seuri leutik nenyo pamolahna Pak Kartawijaya kitu. Binatang sia. Sugan hayang dipodaran ku aing sia teh Pak Badaun. Rasakeun deuleuy yeuh. Bari sebrut deui Pak Kartawijaya ngagempurkeun deui peureupna. Marengan sukuna ditajongkeun kana bincurang. Kaula mah jelema lain binatang teh. Kartawijaya, eta cenah kaula rek dipodaran sagala kawas gablegna wae nyawa kaula teh. Naha babari kitu modaran jelema teh? Sireum oge yeuh ari dijejek-jejek teuing mah teu burung nyoco. Komodi jelema. Matak mantong lahuta ngomong teh yeuh. Pak Badaun kituna teh bari mundur ngaregot sababaraha lengkah. Miceun panarajang lawan. Pandang aya guam ngalawan sia Badaun. Ayeuna keneh ku aing sia dijagalkeun. Nyawa sia rek dikirimkeun ka neraka jahanam. Awak sia rek disiksik, dicacak, dijieun perekedel.
cek Pakarta Wijaya ngancamna beki meuweuh. Atuh da kaula teh lain nu geus modar. Nya kapaksa we ngalawan sakamampu kaula. Cenah nyawa kaula rek dikirimkeun ka neraka jahanam ku Anika. Nyapek teh teuing ari becus mah. Yeuh, Karta Wijaya ari jadi jelema. Ulah lahuta kalah ka gede omong. Ngomong we unggul. Sabab jelema mah yeuh, ka neraka ka sawarga teh lain dipikahayang ku jelema saperti ku Anika. Tapi gumantung kana laku lampahna keurna di alam dunya. Nu ukuranana teh kaimanan jeung katakwaan ka Gusti Allah nu Maha Suci. Kitu pokokanana Baba Daud. Nyaho dale sia. Aing mah teu nyaho anu disebut Gusti Allah ku sia. Tapi sia nu geus ngahina ka aing. Ku aing dipodaran sia. Ceuk Pakarta Wijaya medeng krengkene bari ngahegak. Oh, pantes atuh ari kitu mah. Paingan atuh anak kaula teh seudieun dijadikeun pamajikan ku si Jali. Lamun bapana geus teu nyaho kanu disebut Gusti Allah, komo nu jadi anakna meureun bali lu bodo kata toloyo. Paingan ku batur salamur pada mikangewa da eta. Sok ceceremet kana barang batur. Pantes, pantes teregejegna teh. Nyekrup eta mah. Ceuk Baba Daud malikeun omonganna ka Pakarta Wijaya. Alah, mantong loba cacapek sia setan. Ku aing ayeuna kene disasaak sia. Hoy sebrut. Pakarta Wijaya nyampeuk maksudna mah rek ngarontok sirah Baba Daud. Ngan orokaya Baba Daudna kaburu ngejat nguliwet kana tangkal nangka. Atungan geblos bae panarajangna teh poos, malah antukna pisan gebro beungeutna diadu jeung tangkal nangka. Sedan blang ya. Paingan atuh bisa nyarekan setangan belang ari batur nama. Yeuh, kaula mah boro-boro bisa nyaho belangna. Nenyo oge tacan sakali-kali acan. Cik Baba Daud kalah ngahehe mah panas nu jadi lawan. Kurang ajar. Alazia jurig. Cik Pakarta Wijaya nyampeuk tina setan anu diganti ku jurig. Bari sebrut peureupna di umar. Cirot, mener pisan kana palipisanana. Rasakeun ku sia. Baba Daud. Aduh, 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 aduh. Baba Daud ngagerung oge. Mitra, tadi teh Baba Daud diselang heula ngalieu ka tukang. Dumeh aya anu ngolotrak ditepas. Teu nyaho nyuruntulna peureup Pakarta Wijaya anu ngahakan palipisan teu katakis. Ceuk aing oge montong aya guam rek ngalawan sia Baba Daud. Okna bari nyeureudeug maksudna rek nyusul tepus. Tapi orokaya najan bari jeung lungleng lalieur ngagentak Baba Daud mapag lawana. Sukuna ditejehkeun kana beuteungna. Peg. Nyayang pisan kana tarang bagana. Bugoe Pakarta Wijaya nepi ka ngajengkang nangkarak bengkang. Teu sateu nyerina tarang baga atuh ditejeh ku dampal suku. Mangkaning anu keunaanna teh keuneungna. Mana pantes Pakarta Wijaya ujug-ujug ngajengkang aduh bari marongkol karasa peleresotenan lamun dicabak ku pamajikan. Tari ditejeh ku keuneung mah kalah ka ngurel nyelek kana hulu angen we. Nah make jijenggengan segala rupa. Karta Wijaya, rek molor mah di imah lain dina taneuh bae dugi tu atuh. Los-los ka dieu. Oh, kenapa Baba Daud? Bari ngajorelat ka gigireun lawan. Ngan orokaya Pakarta Wijaya kaburu ngagurinyal udang. Sabab sieun disusul tepus ditajong deui beuteungna mah. Kulantaran kitu Baba Daud ganti. Tadina rek ku dampal suku, ayeuna jadi ku peureupna. Dihematkeun kana beungeutna lawan.
mireungeuh peureup lawan Ngadius ngan lebay Pakarta Wijaya ngareuneuk bari ngalengkah salengkah ka gigir. Sebrut peureupna digempurkeun kana iga burung Pabadaud. Ngan bae Pabadaud oge teu eleh geleng. Rikat robah kuda-kuda gilek nyerong nuturkeun gerakna Pakarta Wijaya. Leungeun kenca dipake nakis sedengkeun peureup katuhuna dipake nimpug sirahna Pakarta Wijaya. Tapi tetela Pakarta Wijaya oge teu eleh kesit. Manehna ngabalieurkeun sirahna bari satekah polah nakis gempulan lawana. Lamun teu kitu pilaku teu bejad sirahna atuh Midra. Kitu ngan orok kaya Midra sakali ieu mah. Teungeulan Pabadaud teh geus nyampeuk manten. Najan sasarana jadi mencog dekeuna kana sirahna Pakarta Wijaya, tapi jebrod karena tak-takna Pakarta Wijaya beunang digebug. Tuh. Sarta meh bareng jeung eta hiuk jrot. Peureup Pakarta Wijaya ngahakan careham Pabadaud belah katuhu. Geus kitu tuh. Siku Pakarta Wijaya nyayang kana careham belah kenca ngan tetela. Daya tahan Pabadaud oge lain nalawara keuneun. Leungeun katuhuna terus nyuruntul rek ngagampleng kana puhu ceuli nu jolna ti gigir. Tetalangge deui leup Pakarta Wijaya ngareuneuk dituturkeun ku gempuran peureup katuhuna cuk ngahanca hulu angen Pabadaud. Daek teu daek Pabadaud kapaksa kudu ngahanyu atuh. Sarta sabot kitu maningan sakilat naker, Pakarta Wijaya ngagerakeun dua leungeunna. Geup dipake meeting beuheungna Pabadaud. Sasat didengkek anu balukarna, Pabadaud nepi ka ngoceak atuh. Tapi sorana henteu lepas. Jalan napasna kacanet. Tapi najan kitu tetela masih kene bisa hoja. Ngagentak leungeun duanana meta. Ngancebrod hulu angen Pakarta Wijaya ditonyok dina kaayaan nu kacida deukeutna. Atuh puguh we. Peureup teh sasat nyesep kana hulu angen. Wah, goblok sia. Cek Pakarta Wijaya ayeuna mah anu ngagerung. Da eta hulu angen asa bitu. Kukituna kapaksa pangdengkekna jadi dilesotkin bari ngadurug-dug mundur sababaraha lengkah. Tapi waktu Pabadaud nyeureudeug rek nyusul tepus, suku katuhuna Pakarta Wijaya ditejehkeun menerpisan kana hulu angena. Aduh, Pabadaud kapaksa ngahanyu kadua kalina, tapi manehna maksakeun ngajaul ka tukang. Ngan orokaya rikatna ke Pakarta Wijaya luncat nyusul tepus. Sebrut peureupna digempurkeun, cedak ngahanca palipisan. Pabadaud ngagerung deui badana ngacerek-jerek ka tukang, tapi saeutik oge Pakarta Wijaya henteu mere kasempetan pikeun nyeungap. Harita keneh oge ngagabrug ngarekep beuheungna Pabadaud dicekek saperti tadi, nu saterusna sukuna ditejehkeun kana dada Pabadaud. Kapaksa Pabadaud kudu ngeceak deui sarta ayeuna mah badana ngagedebut namru. Ari gebut ari terus bae ngajejer, leungit budi ilang daya, tina sungutna nyebrot getih hiru. Sabot kitu anak koceak kadenge anu ting cererit, mana horeng mah ijah jeung ngilatipah. Mutita tadi ngadedempes nyerangkeun ti dapurna. Kituna teh bari deregdeg duanana sirikna notog-notogin maneh muru Pabadaud. Gabruk dirontok sarta duanana aluk-alukan yang cerikan salaki jeung nu jadi bapakna. Karasaku bebengok sia Pabadaud. Cek aing oge sing saha anu wani ka aing pasti jika kitu jadina. Boro-boro sia Pabadaud anu taya kabecusna. Najan Raja Jimul kuaing mah moal teu diririkes. Montong ting Raja Jimul jeung nu ngadongengna kuaing mah. Ina jeung mah moal ka tukang dongeng. Aya nu keuheuleun Midra, aya nu keuheuleun ka tukang dongeng. Alah intermeso we nya.
Pak Kartawijaya ngagak-gak siringeun ah Mitra. Tapi memang kaamakna tacan leungit. Sakilat manehna terus luncat. Maksudna dampal sukuna rek ditajongkeun deui kana kekemplongna supaya terus harita keneh ajal. Tapi mah ijah nenyok kitu. Polahna Pak Kartawijaya ngagentak. Ngawurkeun taneuh ngebul kana beungeutna. Kukituna kapaksa Pak Kartawijaya jadi ngaraneg. Da eta panona pinuh ku taneuh ngebul, aduh. Aduh, sia-sia dan. Aduh, sia, licik sia ngawurkeun taneuh. Cek Pak Kartawijaya jadi koceak dengeng. Panona nyesel ku taneuh ngebul. Manehna mundur bari gigisik leumpang na talag dolog bugu sasat jadi jalma lolong. Barang mireungeuh kaayaanana Pak Kartawijaya kitu, ret deui mah ijah kana dahan-dahan kai selong anu keur dipoe kop nyokot kirasa gede bitis. Sarta srog mah ijah nyampeuk cibrod diteungeulkeun kana bincurangna Pak Kartawijaya. Mangkaning teungeul anu sasat kapaksa teh atuh. Heuna jan tanaga awewe oge, tapi demi nulungan nu jadi salaki, demi kasalametan dirina oge anu tadi geus diancam ku Pak Kartawijaya, jebrod dua kali bincurangna Pak Kartawijaya, bincurangna diteungeul sasat dibabad dihanap puguh mah ijahna oge bari depong atuh. Aduh, tobat. Aduh, nyeri sia goblok. Aduh. Cek Pak Kartawijaya bari ngarumpuyuk teu bisa nangtung. Nusa terusna panona burial buncelik urut digisi. Kurang ajar sia kuntilanak, dipondehanan sia ku aing duanana. Kituna teh bari rek jung nangtung. Nu maksudna mah rek terus ngabinasa Pa Badaud jeung Ma Ijah. Sok sanajan dina leumpangna engke-engkean. Tapi tetela Pak Kartawijaya teh geus jiga anu kasurupan. Kop manehna oge kana dahan selong anu tadi dipake neungeul ku Ma Ijah. Maksudna mah rek diteungeul kaduanana, rek diteungeulkeun kaduanana maksudna mah. Sabar heula Pak Karta, sabar. Teu hade kalakuan kitu. Kadenge aya anu nyorowok ngahulag. Sakilat jeleng disusul ku ngajorelatna hiji jirim ka palebah Pak Kartawijaya. Geus kitu bereyek ku jirim-jirim sejena nu memang batur salemurna. Mana horeng pangeusi lemur kasebut tatanggana kene. Maksudna rek nyegah kana maksudna Pak Kartawijaya harita nu geus ngaheumbatkeun dahan tangkal selong. Keur waktu tadi mah maranehna teh ongkoh-ongkoh bae narenyokeun bakuna mah percaya yen itu ieu oge moal kalangsu. Aya alusna cenah aya nu daek ngalawan ka Pak Kartawijaya anu dianggapna jelema gede hulu. Dumeta can aya anu wani ngaharu biru, tapi kabuktianana tetela katangguhan Pak Kartawijaya leuwih ti Badaud. Kukitu tea mah pantes pisan, sabab ari Pa Badaud mah lain tukang pasea, boro-boro gelut nu antukna nepi ka ngajah jar kapiuhan. Barang kabireungeuh Pak Kartawijaya jiga-jiga anu rek ngalaksanakeun maksudna ngabinasa Pa Badaud jeung Ma Ijah, ngagentak aduh Ki Solih ngahulag bari ngagajeng luncat ka gigireunana. Nu tumerapna ka Kartawijaya oge jadi ebat. Ngagentak sukuna ditarik deui bari langsung malik kana ngajorelat. Anu dituturkeun ku batur salemurna anu jumlahna teh lain saeutik-eutik. Rek naon si Laing Solih? Rek ilu biung kana urusan batur. Kumayuwa si Laing make wani ka dewek. Pak Kartawijaya muncereng ka Pa Solih. Panona gular gireul lingas nitenan ka jelema-jelema anu ngajenggireng gigireunana. Ih, mangkelanan Ki Karta. Ieu oge sarua keneh urusan kuring keneh. Malah beunang disebutkeun urusan sararea, urang lemur. Cing naha kuring atawa batur salemur urang? Kudu cicing wae nenyo Pa Badaud rek dibinasa ku Pak Karta. Emal Solih. Sorana mah leuleuy kudu. Kelanan. Da urang teh lain jeung sajen. Apan ari jeung tatangga mah yeuh. Kudu rukun. Kudu silih turungan. Lain kudu silih paehan, silih cilakakeun.
Itu popokana. Kin bae najan Pak Kartawijaya Malik amek ka manehna oge da loba yeuh batur salemur. Kitu cek pikiran Solih teh. Ngamuk mah diraponan eh pirani jelema saurang. Pirakun beca teu bisa diperuhkeun ku batur salemur. Kitu cek pamikirna Pak Solih. Setan sia Solih. Naon bakuna sia make rek pipiluan kana maksud dewek. Hayo. Ayeuna si lain yang hareup. Moal teu dipodaran ku dewek. Kagok deuleuh. Sor sia. Geranyang hareup jeung nengnong-nengnong na sia. Cageur hanya akal Mitra. Waktosna kabujeung nengnong rupina mah kangge dinten ayeuna urang cekapkeun nepi ka dieu wae. Hatur nuhun kana perhatosanana. Hapunten tina samudaya kalipatan. Insyaallah enjing tepang dangu deui. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cager.